Alam dunia beuki keeng, loba jalma nu malaweng, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Tetapi lamun urang ka Allah, Masya Allah, lepas. Kayak nu edan urusan edan biasa bicara nu gering, sebab pikiran anak tuh boga pikiran anak naon nya. Ieu mah komo ka Gusti Allah. Mantak ulah kaget lamun Sunan Kalijaga cicing di sisi kali nyana kehujanan keanginan sesuai jeung instruksi guru. Mun cek guru nacan ka dieu ulah wa kahudang, iya tuh kehujanan keanginan biasa bae. Syekh Samsudin Madura artinya dan sesuai jeung guru, cek guruna ulah waka nangtung lamun can datang, iya tuh biasa bae tahunan kitu keneh qobleh dituna komotan Abdul Qadir dan lain-lain sebagainya. Kunaon eta manteng ka Allah. Eueuh masalah urang bae bogoh jasa ka awewe, bogoh jasa ka awewe ieu, bogoh jasa isuk-isuk teu dahar, sore teu dahar, neuleun foto hehe tenden deui kieu urang ngaranna edan kan eta edan diarana edan jeung foto bae ge, jeung foto geus indah jasa. Aduh, neuleuh bibirna dikieukeun deui, dikieukeun deui, ditenden deui, kakara ge ditenden geus dicokot deui, lecak ta foto kieu kieu 3 poe teu dahar teu nginum teu gering teu naon. Aju kunyana di titah kapanggih di pengkolan hujan-hujan ge huhujanan jibreg sugan puyang hulu henteu teu puyang teu naon, biasa bae. Kunaon eta aya cinta gairah di jero hate. Entek cek ahli tasawuf mah awak kurang bisa senang, awak kurang bisa bendu, awak kurang bisa seri, awak kurang bisa cerik. Naon tah nu matak ngajadikeun seri, cerik, senang, bendu? Aya naon di jero awak kurang? Aya nafsu. Coba ge nafsu na pilihan. Kunaon nu mantak jadi senang, kunaon nu mantak jadi cerik, kunaon nu mantak jadi bendu, kunaon nu mantak jadi pemurah, kunaon nu mantak aya naon di awak urang? Pagawean ahli tasawuf nu norekat nganyahokeun hal eta supaya deka Allah telempeng, panyakit-panyakit dipiceunan. Iya ya, panyakitan di jero awak urang bisa seri, bisa cerik, bisa senang, bisa bendu dan lain sebagainya. Angin di jero awak urang aya angin anu nyulusup disebut nafas, nafsu. Eta lamun teu dipiceunan melalui bimbingan-bimbingan guru, tetep urang moal bisa ibadah khusyuk ka Gusti Allah. Salat urang biasa bae, kajun dipaksa-paksakeun. Allahu Akbar. Tetep bae. Cak Arif teh bulan kamari mah geus. Bulan hareup can aya duit. Mun eueuh duit ieu kumaha? 3 bulan diseret deui kontrakan. Motor kira. Coba ge timbul ti mana ya? Timbul ti mata, timbul ti ceuli nu bakal ngaramekeun kolbu. Mata urang dedelean asup ke jero hate rame di jero hate, ceuli urang dedengean asup ke jero hate rame di jero hate, irung urang ambean asup ka jero hate rame di jero hate. Nu ngaramekeun hate urang mata, ceuli, irung rame di jero hate akibat dedelean, akibat dedengean, akibat aambean. Bisa seri akibat lele denge ngambe, bisa cerik akibat lele denge ambe. Iyalah indra nu kudu diurusan ku urang. Mantap urang ngaji lalaunan syariat narapihan. Sanggeus syariat narapihan moal indah ibadah lamun urang can ngabersihan panyakit-panyakit. Moal indah ibadah aya bae sieun hudang ti peuting, sieun ka kuntianak, sieun ka pocong. Bloon kan eta kos gitu. Aya eta ieu bae geus kolot sieun ka kuntilanak. Tapi kuari mah aya kuntilanak beunang asup Islam tololnya. Sialnya teh internet bloon. Jadi kuntilanak beunang dicekelan. Baju ditanya dari mana? Dari kuburan anu. Ah, kamu kemana? Saya mau kembali lagi ceknya nanti dicekelan. Kita asup Islam heula. Kuntilanak maca dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, bimbing biasa asyhadu anna Muhammad rasul. Jadi kuari mah kuntilanak aya nu mualaf eta. Jadi lepasin balik deui ka kuburan. Geus macem-macem ieu kuari dunia internet teh kos itu bararohongna gede jasa. Masa kuntilanak asup Islam? Nah, ieu Siti Zaleho panjang ta urang lamun nyaritakeun eta penyakit di awak urang. Mata bisa seuri urang ku mata, bisa ceurik urang ku aya angin di jero awak urang, urus ku urang. Nah, komo geus kolot mah coba tujukeun bata urang ka akhirat, sili urang ka akhirat, irung urang ka akhirat, sugut urang ka akhirat, golbu urang ka akhiratkeun. Lantaran geus moal mah moal kebal deui masa potongan kieu huis geus lain di luhur, jembut geus huisan, jangan moal ka mana deui. Asal moal kebal deui nu syariat mah bener teu. Atuh geus wayahna geus kudu lempeng ka Allah. Siti Zulekho geus bisaeun ngaleungitkeun nu mazmumah, ngadatangkeun nu mahmudah. Nafsu-nafsu anu tercela cek agama dipiceun sekaligus nafsu-nafsu anu terpuji ditarik sehingga menjadikeun lazat iman teh ngan lain ngan sakadar iman disungut, lain sakadar percaya tapi karasa. Urang mah kuari lamun ditanya sia agamana naon? Islam. Pangeran sia Allah, Nabi sia Kanjeng Nabi Muhammad. Ari Allah teh sifatna, ih Allah mandolokeun ka urang sifatna teh ngadengekeun, nganyahokeun. Eta teh ngaranna akidah, kepercayaan. Percaya urang mun ditanya Allah ngadengekeun urang, Allah neuleukeun urang. Ngan can karasa. Encan karasa. Ciri encan karasa nyaho Allah neuleukeun, nonton TV terus. Mending ngorakena geus kolot. Pan eta pang goblok-goblokna jelema. Geus kolot Ki Haji deui. Nonton TV keneh eta mah goblok bin tolol. Mun aya di dieu eta Ki Haji goblok bin tolol bin bloon. Oh, mana bunyana? Oh. Asa geus kolot SMS-an jeung jahe bloon kan. Eta ngaradakan teu karasa iman. Teh urang lamun dicaritakeun ka situ jahe can karasa. Sakumaha karasana urang lapar, sakumaha karasana urang seubeuh, urang nu ngarasakeun urang lapar karasa, urang seubeuh karasa. Iman teh mun geus karasa isin ka Gusti Allah, moal daekeun boga TV, moal daekeun boga HP, isin deuk nanaonan lah. Tuh, pun urang mah agus atuh dijual HP, memang kunaon dijual? Jepang meuli BlackBerry. Waduh, beli BlackBerry buruan, waduh. Ganti urang mah. TV kunaon eta dijual? Tasawufnya, oh, ai isuk ngaganti. Bude. Tah eta urang iman mah iman ngan can karasa. Lamun geus karasa Teu hayang nanaon, hayang na zikir, maca sholawat, maca Quran, hayang na eta mah salat. Hayang na teh salat. Ieu teu kadengean ku Siti Zulaikha, langsung kieu, illallah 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 Allah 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 Allah, geus ngeunah ku rupa geus jadi lini nini Siti Zulaikha, tapi iman jadi mantep ka Gusti Allah. Keur ngora iman luluh sehingga ngudag-gudag Kangjeng Nabi Yusuf, barang geus kolot iman manteng teu hayang. Kanjeng Nabi Yusuf kacaritakeun jadi raja. Begitu kacaritakeun jadi raja, inget baheula teh dipikahayang ku seorang permaisuri ngaran Zulaikha. Dek diteangan ah, cek Kangjeng Nabi Yusuf, jaboga pamajikan teh jadi raja mah dek sabaraha bae oge di zaman harita mangga teh teuing ah, dek diteangan ah, lantaran ieu Siti Zulaikha bogoheun jasa. Aya nu ngabejaan, Tuan Raja Yusuf, aya Zulaikha. Di mana Tuhan? Dapen jembatan. Buh, diudag ku Kangjeng Nabi Yusuf. Kangjeng Nabi Yusuf make pakaian kebesaran kerajaan, make mahkota kerajaan, kuda anu disiapkan, kuda di istana. Wah, berangkat Kangjeng Nabi Yusuf sorangan dek nyamperkeun Siti Zulaikha kapanggih handapeun jembatan. Assalamualaikum. Cicing bae Siti Zulaikha. Assalamualaikum. Cicing bae. Tanya, assalamualaikum. Cicing. Toel aku Kangjeng Nabi Yusuf. Neng, wau teu ka akang? Teu, cek. Deuleu heula, deuleu ieu nu kasep teh, anu kasep. Teu wau, cek Siti Zulaikha. Ke ke ke, coba coba coba. Ieu lain Zulaikha. Cicing bae. Coba coba pandang, ieu saha, ieu saha? Teu wau, cek. Sugan di hati aya saha anu dipake kadeudeuh, kameumeut jeung kacinta? Eueuh. Nu aya di hati saha kuari? Eueuh, iwal ti Allah. Masya Allah. Ieu tadi deuleu coba saha nya ieu? Ieu Yusuf. Oh, Yusuf, cek Siti Zulaikha. Yusuf ieu. Teh, jangan sakikituna. Aduh. Ya Allah. Cak Yusuf haramat eh Zulaikha. Hayu urang ka istana. Embung cek teh jang naon dunia. Lain pan maneh baheula teh ngungudag kula ieu kula kuari Yusuf geus jadi raja, yuk urang ka istana. Baheula kaula ngudag-ngudag maneh keur can wauh jeung Allah. Ketika kaula kuari geus wauh jeung Allah, makhluk mah sataiku ku henteu. Indit maneh Yusuf, kula mah keur jeung Allah. Boh. Cek Kangjeng Nabi Yusuf murigak buru aing mah. Eta ka Kangjeng Nabi Yusuf komo ka Haji Pendi mah meureun ditendang jeung diculang. Gitu aya gitu teh dulu Haji Pendi mah boro-boro Siti Zulaikha atau si Siti Genem ngembungeun. Suminem. Nah, iyalah lamun geus ka Allah geus poho segala rupa. Urang kuari lantaran ka Allah na setengah-setengah atau teu meunang manggih awewe komo nu nyingsat. Aduh, tuh, tuh, tuh. Manggih nu nyingsat teh geus kolot ge kieu bae. Aduh, tah budak seutik deui mah, seutik deui kadeulean. Aduh. Ceblon tuh coba. Nyana naik angkot, amprok jeung pahareup-hareup jeung si Mbak. Si Mbak na make rok mini kieu. Kahayang kula mah jageus kolot malingeus atuh kieu nya. Geus kolot mah pantes kieu. Henteu jana mah. Datang ka si Mbak na isine ipet-ipetan kikieuan. Anyar terus bae kieu. Dasar ieu geus kolot belon. Eta kula teu boga kaisin, iman ipis jasa. Iman ipis atuh geus bae neuleuh mah neuleuh kikituan. Ieu mah kieu we da jero hatena saeutik deui mah teu budak kadeuleu teu apemna. Aduh. Nah, kuari mah ulah ngukur ka Haji Pendi, urang bae lah. Urang bae lamun awewe liwat pingpingna kadeuleu ku urang dilirik apa peureum? Coba babarengan, coba peureum apa dideuleu? Terus RT Arif bloon. Atuh eta mah ukuranana kitu bae sih. Ukuranana geus urang walaupun aya we liwat pingpingna putih dideuleu kadeuleu ku urang teh. Duh, saya teh kan haram. Urang beheulanan urang mun neuleuh kitu tah. Peureum apa peureum? Hah? Entah. Berarti iman urang ipis kena jasa. Masih kena resep mata pakai neuleuh sesuai jeung watakna. Ipis berarti ieu mah jang ukur ngukur diri urang bahwa diri urang ipis kene iman, teu berani urang meureumkeun mata ketika neuleuh nu diharamkeun ku Allah. Meureun ai zina ona meureun urang ge embung ai zina mah meureun misalna aya awewe rangda aju ka Haji Arif, ci ka dieu aya naon? Kula mah ieu asal disarean bae sodakoh lillahi ta'ala. Cak teh Arif teh sodakoh si sodakoh embung aing tetep kula ge percaya lah ka RT Arif ai kudu numpakan mah pasti moal daekeun. Wah, kula ge iman mah ayaan nyana ge ai kudu numpakan membungeun nyana ge embung aing cek nyana komo jore mah embung. Aya lah iman tapi ai neuleuh mah kitu kan neuleuh geulis irung mancung pingping biasa bujalna mah bujal mun kada dideleukeun keneh. Sanajan lamun titah ngazinahan mah embung berarti kan iman urang teh pohara tah ipis komo datang ka daek zina mah naudzubillah min. Nah, ieu mah keur carita bahwa ketika urang encan manteng ka Gusti Allah neuleuh awewe resep bae. Ketika urang manteng ka Gusti Allah contona Siti Zulaikha geus embung kalau itu nama panjang akhirnya mah tetep dingorakeun deui mukjizat ti Gusti Allah panjang dongeng ieu mah ngan eta bae keur carita urusan syahwat. Mun urang bisa bersihan nafsu-nafsu urang loyog urang ge lain deui kadeuleu loyogna lain deui leumpangna lain deui lirikanna lain matak kadeuleuan aya jelema bisa ibadah di jelembur kadeuleu kanyahoan kaambe sebab naon dina leumpang lain dina lirikanna lain dina segala naga lain we lamun geus ninggalkeun watek mata ceuli irung bakal kapanggih engke jeung baturna nu akur jeung nyana. Urang mah pada halayak rame kieu ya akur bae sebab teh urang mah kos kieu cabrek sagolongan lah jeung Haji Pedi jeung Haji eta RT kos kitu bae teh asal datang ka pae kitu bae buah kitu bae buah mentak hiji-hiji dah urang malah maningan resep bae ka nu bisa sakitu bae geus. Wa adna nasib at-tasdiq wa taslim li ahli panghandapna bagian kawalian ngabenerkeun kawali jeung pasrah sebab urang mah teu bisa cinta bae ka nu bisa sebab berat jasa urang mah nya. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Contoh hiji deui anu cinta ka Allah Imam Sibaweh. Imam Sibaweh teh kiai mun santri kiai nyaraho cecegud ahli nahu Sibaweh mulai dua keputusan-keputusan grammar pembacaan keputusan nomor hiji adalah Imam Sibaweh. Kacaritakeun emak jeung bapana hayang deuleu Imam Sibaweh kawin lantaran nyana teu daekeun kawin akhirna dikawinkeun lah ku bapakna ka hiji awewe nu geulis pinter turunanana bagus. Kawin barang geus kawin biasa we geus kawin teh magrib ke masjid, isya ke masjid, Pamajikanna di jero kamar atuh geus bersolek, siap tempur. Teu make calana, teu make kutang. Geus mantep. Mun Haji Pendi geus teu babanyo-babanyo acan. Langsung ceklak bae geus sakumaha naik sado. Tapi Imam Sibawa mah balik di masjid dia ngamparkeun sajadah salat, Allahu Akbar. Likum-likum, Allahu Akbar, didelekeun ku pamajikanana sampai jam 1, jam 2. Wah, cek nyana meureun moal malam ieu mah. Meureun geus bae henteu malam eta salamet. Malam kedua kitu keneh. Salat di Allah, Allah. Malam katilu salat keneh bae. Cek pamajikan meureun aya jeung kiai mah kieu meureun cek. Terus bae aya pamake meureun lah datang ka 7 poe mah bener teh ka 7 poe salat. Geus 7 poe kan siap teh ka 8 poe salat keneh bae. 9 poe, 10 poe, 10. Ah, cek pamajikanna meureun datang ka 40 poe meureun. Kan aya nu sok pamake kitu kan. Kalau baheula mah datang ka 40 poe cenah ulah dikumaha-kumaha. Bo, bloon tah mah atuh. Eueuh, waktu dituna tetep bae segerakeun. Datang ka 40 poe masih keneh salat keneh bae. Ya Allah. Akhirnya 41 hiji, 42 pamajikanna langsung bae tas diturunkeun, baju diasup-asupkeun. Bebenah. Isuk-isuk langsung bebejakan itu anak. Ka mana, Neng? Balik cek. Kunaon emang? Henteu kunanaon. Cih. Ieu kumaha emang aya naon jeung salaki? Henteu aya nanaon. Pat aya nanaon si balik? Henteu bae lah teu aya nanaon. Si bawe ka dieu cek mana? Ieu pamajikan dek balik emang kunaon? Henteu kunanaon mah. Neng, emang aya naon ributan henteu? Si bawe emang kunaon ieu? Cek teu naon. Neng, pan dek balik emang kunaon? Puguh teu aya nanaon sakali mah. Maksudnya teh aya nanaon teh kumaha? Tanyakeun we cenah ka kakak kumaha. Si bawe emang teu kunaon pan bisa. Bejakeun cek pamajikanana nyana mah salat, maca Quran, ngarang, salat, maca Quran, ngarang, salat. Ji eta pamajikan teu ditoa-toa henteu. Kunaon emang si bawe? Leuwih resep ka Allah batan ka pamajikan. Ya Allah. Haji Pandi mah, Haji Pendi leuwih resep ka pamajikan batan ka Allah. Tuh, tilok maca Quran unggal peuting. Geus we nya mah ngomean susu malulu. Mantak ditanya anak sabaraha? 15. Eleh kotok rintik mah tuh. Atuh teu teu naon. Nah iyalah sosok-sosok manusia anu cinta jasa ka Allah terabaikan urusan kenikmatan dunia. Ieu mah keur carita batur mah kos kitu teu bisa babagi nyana. Ai aya waliullah nu bisa babagi loba itu Imam Syafi'i, Madzahibul Arba'ah jeung nu sajaba-sajabana tu Kangjeng Nabi biasa. Ieu mah keur majzub mah moal, majzub mah ditarik ku Gusti Allah kemanusiaanana dieuweuhkeun sehingga poho ngan ka Allah hungkul. Tah lamun geus kos kitu jelema geus pohara jasa hese urang neangan model kos kitu. Ngan tetep aya mun kurang diteangan aya. Nah iyalah lamun ieu mah sakadar ukuran ngukur urang bae urang geus datang ka mana. Mun nyaritakeun soal bodoh karasa kurang bodoh. Era raraban cek baheula mah raraban hiji kali hiji, hiji dua kali hiji, dua tilu eta mah bari. Datang ka lima lah. Hiji kali lima, lima, dua kali lima, 10, tilu kali 15, empat kali lima, 20, lima kali lima, 25, genep kali lima, 30, genep tujuan bisa tah mah. Asal geus bangsa 7 hese. Hiji kali 7, 7, 2 kali 7, 14, 3 kali 7, 20 hiji masih bibari keneh. 4 kali 7 geus mulai tah, geus mulai tah. 7 kali 7 puyang. Geus cak guru teh mundur, teu jadi keluar, ulah kebalik. Giliran bae kanu kunyana dipake kadeudeuh, bisa anta guru. Bangsa murid anu henteu dipake ka karunya mah ngitungna 7 9. Barangan we karunya mah. Sia coba hitung. Raraban dua. Atuh bisa ka mah. Balik cek mah. Ayo guru oplo ya guru. Aplikasi. Aduh. Giliran we. Coba sia nyanyi, nyanyi Indonesia Raya. Rada hese pan keur mah. Indonesia Raya hese. Indonesia tanah air hese. Aya bae nu mereka karunya nyanyi Garuda. Ate Garuda. Garuda Pancasila. Akulah pendukung. Keluar gas langsung. Ya aing mah keluar-luar. Raraban dibere sambilan. Nyanyi Indonesia Raya, tungtung lapang boncitan. Guru blon teh guru. Aduh. Nah, mun carita kapinteran, kula inget ka Gus Dur. Gus Dur begitu dijadikan presiden, langsung nyana kunjungan ke Prancis terus ke India. Dia carita pinter ya mah bongan teh. Jadi inget betungtung nama. Urang bodoh Gus Dur pinter. Begitu datang ke India, langsung ngobrol dengan Perdana Menteri India. Kaget Perdana Menteri India, langsung dibere gelar doktor saat eta. Masya Allah, boga gelar doktor Gus Dur di India. Lain alagaan eta Gus Dur seri bae. Begitu nyana ka jero ngomong, ieu na ka naon asisten, saya udah dokter nih ya. Gus Dur mah kos gitu. Ada presiden sih lalagaan keneh bae. Jangan sembarangan, udah dokter nih. Eta keistimewaan Gus Dur. Sebab naon? Nyaritakeun tentang dunia nyaho kabeh, nyaritakeun tentang tokoh, nyaritakeun tentang filsafat, budaya dan lain sebagainya. Bih, kagetin tokoh India, kaget sehingga diberi gelar doktor. Nyana boga doktor di India. Begitu balik ka dia sugan ngomong nyana gelar doktor, henteu Gus Dur mun Haji Pendi. Oh, kakarak jadi hansip bae geus kikieuan. Teu pernah ngomong bahwa saya gelar dokter, teu padahal sahnya nama didoktorkeun. Masya Allah. Pulang. Dek berangkat di Prancis kan langsung ke India. Prancis ke India. Begitu dek datang ke India, kira-kira bangsa setengah jam deui kapal di luhur, ieu awan bahaya gede. Awan bahaya gede. Gede luar biasa. Pilot dah pilot, pilot. Ah, pilot kepresidenan geus ngaharewos ka Gus Dur langsung. Kita tidak bisa selamat dari bahaya ini. Yang sudah-sudah sulit. Dilempar ke mana saja sulit, ke atas sulit, ke bawah sulit. Cek Gus Dur teh pulang lagi atuh. Nggak mungkin Gus, kita harus pulang lagi, nggak mungkin. Ya harus kemana tuh kita ini? Berarti kita mati di sini. Justru Gus bagaimana supaya selamat? Gus Dur tetangga baik kabeh geus nyarekelan Gus Dur. Said Agil geus nyarekelan Gus, mungkin kita sekarang mati ya. Kita berjamaah kita mati di dalam kapal. Situ mati saya nggak mungkin gitu. Cerita nyata, tanyakan Said Agil. Tiluannya nama batur, kemudian ti kenegaraan 5, kemudian jeung pilot, pilot kepresidenan. Nyana geus bingung begitu dikeker deui, udah makin dekat Gus. Ih, ke atas salah, ke bawah salah. Ini Pak, harus ditabrak hancur kapal. Langsung Gus Dur tungkul ngadoa, langsung set tabrak aja Gus Dur. Lain lalagan, pilot geus ciut. Pilot geus ciut, tabrak saja. Insya Allah selamat Gus Dur. Masya Allah, begitu 10 menit deh, 5 menit deh, tiba-tiba muka eta awan gelap. Muka awan gelap, set di jero, nah di jero awan eta teh aya kiai cak pederopongan pilot, aya kiai pakai jubah, cak kiai maju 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 maju. Coba eta keistimewaan Gus Dur, percaya teu pertanyakeun coba ge pilot masih hirup keneh, pilot kepresidenan Gus Dur. Nah, langsung ditabrakkan, oh masalah kan, set Kunaon beres eta nutup deui hideung deui. Siuk turun New Delhi langsung eta lah tadi menang gelar doktor nanya kos kitu. Balik ke Indonesia eta pilot na pilot langsung datang ke Gus Dur ceurik atur nuhun dan lain sebagainya. Cek Gus Dur teh jangan sama saya, sama Allah. Itu dari Allah. Saya cuma mohon kepada Allah supaya selamat. Cak Umar Wahid dokter nyana aya Gus Dur, Abdurrahman Wahid, aya adina ngaranna Umar Wahid jadi dokter eta teh. Umar Wahid, "Gus, kenapa waktu itu berdoa selamat?" "Begini," cek Gus Dur teh, "makanya saya berdoa selamat, permasalahan Indonesia belum selesai. Kalau pulang lagi ke Perancis itu berarti relay waktu, acak-acakan kan. Ini kan di schedule negara mah untuk hari ini di sini, untuk hari ini di sini, untuk jadi kalau lambat satu hari nanti acak-acakan. Nah, makanya saya berdoa antara mati dan selamat. Kalau mati ya mati, selesai. Kalau mau diselamatkan, selamatkanlah." Allah ternyata memberi keselamatan. Coba eta batur mangadoa kos gitu. Urang yang mantak naon, "Ya Allah ya Rabbi, selamatkan abdi sebab nu kolot marah bae. Ieu mah supaya leuleus lah nu kolot. Ja abdi makhluk Gusti, nu kolot makhluk Gusti. Tama endek dipaehan mangga deui wae." Mun kadengen ku nu kolot bolon. Ngadoa teh kos kitu. Ya Gus Dur. Masya Allah. Nah, ieu kapinteran Gus Dur lain bae dina zahir tapi dina urusan hakikat seperti eta. Ih, pohara jasa urang menyaritakeun tentang keistimewaan-keistimewaan Gus Dur. Kuari kuari kakarak jelema rindu ka Gus Dur ketika kuari kaayaan di negara batur rakyat batunya rencana-rencana dan selanjutnya. Aset mana nu dijual, aset mana nu dijual, encan nyaraho pan ieu rakyat mah. Ye, emang kiai lain rakyat lah bawa omong sia. Semua suka juga aing. Tuh kan dek mana coba urang mun tayangna minta penjelasan nyaho-nyaho Gus Der anu der anu ndek kumaha. Ieu kan negara urang lain negara nyana. Urang kan bagian negara Ibu Pertiwi. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, iyalah Quran. Cak Gus Dur hudan warahmatal liqaum yu'minun. Ieu nu pernah dibacakeun ka Umar Wahid ketika ditanya waktu itu kenapa berdoa, ieu nyana hudan warahmatal liqaumi yu'minun. Aya petunjuk jeung aya kanyaah ti Gusti Allah untuk kaum nu beriman. Asal urang na bisa bae ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Masya Allah. Urang aya ngaji makan ngeunaheun ngadengekeun. Barang datang ka imah mah coba aing ngadoa. Gusti, abdi geus ngadengekeun penjelasan Al-Qur'an ku jelas, ku nyata sebagai petunjuk. Abdi tiba heula di modalan ku kolot geus sabaraha puluh juta meur ambruk bae Gusti. Ajuh abdi kuli duit teu nyangsang bae. Datang ka kuari can boga imah Gusti. Coba atuh ya abdi tuduhkeun ja Al-Qur'an teh hudan jeung rahmatan liqaum yu'minun. Abdi deudeuhkeun ku Gusti. Coba abdi bere petunjuk aya engke diilham ka dieu ka ceuli nu ngaharewos. Cak nu ngaharewos atuh lain salah bapa sia ja sia mah beuki judi boloot. Modal dikamanakeun ku sia dipake ka nelayan malulu. Atuh sia mah hudan hudan atuh sia mah tolol. Cek nya ulah loba omong sia. Isin aing. Hudan wa rahmatal liqaumi yu'min. Masya Allah. Bari urang mulai mun urang dagang coba introspeksi ya dagang urang bener apa henteu ja aya dina Al-Qur'an aturan-aturanana. Mun urang dagang kumaha syaratna, coba mun urang gade menggade kumaha ja aya cara-carana hudan ieu Al-Qur'an teh sebagai petunjuk. Coba mun tani nu bener tanina ja aya dina aturan Al-Qur'an cara ngabibitanana, cara kitu naon nyayanana dan lain sebagainya engke ngazakatna kitu keneh, lamun urang ngawarung kitu keneh, mun urang bisnis kitu keneh dan lain sebagainya ja aya horeng aturanna sebab Al-Qur'an teh fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Ya Allah, Dibejakeun ka ahli Mekah soal keistimewaan Al-Quran, rincian-rincian Al-Quran, penjelasan Al-Quran tentang kabar-kabar baik nu harita maupun anu geus kaliwat, anu nyaho mah jelas, nu can nyaho manehanana, nu baheula di zaman nabi-nabi nu samemeh Kangjeng Nabi. Kitu keneh urusanana nu gaib tentang wa'du, perjanjian Gusti Allah, tentang wa'id, ancaman Gusti Allah, dibejakeun ku Kangjeng Nabi ka ahli-ahli Mekah, ka kufar Mekah. Kumaha tah sikap ahli Mekah? Hal yanzuruna illa ta'wilah. Teu ngadagoan ahli-ahli Mekah teh kecuali takwilanana, yakni penjelasan Al-Quran, akibat eusi kandungan Al-Quran. Cek nyana Muhammad ngomong bae Al-Quran teh sebagai mukjizat anu dirinci ku pangeranana, di jerona aya berita-berita tentang perpolitikan, perekonomian, perbudayaan, dan lain sebagainya. Al-Quran teh cenah deuk ngatur. Kemudian kabelah dituna aya janji jeung ancaman, mun nuturkeun Al-Quran dijanjikeun ku Gusti Allah bakal ka sorga, lamun teu nuturkeun bakal ka neraka. Hei, aing mah teu pati-pati ngadagoan kana eta kecuali hayang nyaho bukti engke takwilanana kumaha ke. Coba kuari mah aing moal nur, coba di akhirat aing nyaho atuh, hayang nyaho di akhirat. Kuari coba atuh laksanakeun iman, engke nyaho di akhirat ieu mah henteu. Hal yanzuruna, teu pati ngadagoan ahli-ahli Mekah, kupar-kupar Mekah, illa tawila, kecuali akibat isi kandungan Al-Quran nu bakal jelas nyata tentang wa'di jeung wa'id engke jaga di akhirat. Nu mantak nyana teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Nabi, teu iman ka Al-Quranul Karim. Eta Nasrani lain teu maca kana kitab suci Al-Quranul Karim, dibaca ku nyana lantaran dina kitab Injil ge geus aya penerangan-penerangan tentang turunna Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad, tentang kitab Al-Quranul Karim. Tapi manehanana ieu asup kana ayat hal yanzuruna illa ta'wila, teu pati ngadagoan nyana kecuali hayang nyaho akibat isi kandungan Al-Quran. Buktina coba engke kumaha ta Al-Quran. Kuari mah sia-sia aing, aing bae, sia Al-Quran aing bae, Injil bae, sia Al-Quran aing mah Taurat bae, sia Al-Quran aing mah Zabur bae. Agama sia Islam, aing mah Nasrani, agama sia Islam, aing mah Yahudi. Coba hayang nyaho engke di akhirat. Pan ngahina eta mah kos kitu mah, lain iman ngaranna. Mantak yauma yati ta'wiluhu yaqulu alladzina nasuhu min qabl. Kajadian mangke pararaeh nu kuari mah heuh, nu iman-iman nu henteu-henteu geus aya ti dituna. Kuari keur meujeuhna perang di Indonesia khususna, umumna di dunia, perang melalui fisik. Tingali di Irak, tingali di Suriah, tingali deui baheula di Libya, perang melalui fisik. Belah dieuna perang melalui ideologi, perang melalui politik, perang melalui ekonomi. Urang kuari keur diperangan ku Yahudi jeung Nasrani melalui politik. Urang geus sengkleh melalui perekonomian, urang geus sengkleh dengan cara-cara ekonomi Nasrani diasak datang ke lembur-lembur Indomaret itu, Alfamart, dan berbagai si mat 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 mat. Iya teh kapan geus merasa hadap Yahudi perekonomian urang mah ya di bawahnya nyana ngambil keuntungan di negara urang melalui birokrasi, melalui jual beli aset, melalui pasar-pasar model toko-toko dan lain sebagainya. Di bawah kabeh geus puguh hasil bumi dan lain sebagainya dibawa. Urang mah hanya sampah-sampah na hungkul. Perang ngaranna itu perekonomian, perpolitikan nyana nu menang, perbudayaan masih tarik ulur dina budaya. Urang budayakeun Islam, pakaian eleh nyana, kadang urang menang deui. Kuari mah pemerintah, kuari mah artis, alhamdulillah make pakaian anak baju koko, sopan, make jilbab. Belah ditu serang deui ku nyana, sakalina eleh susu ambalaya. Ping-ping ka mana-mana, artina ka mana-mana ge jelema ka mana, ping-pingna ka mana. Misah burung heuh kitu. Awakna di mana, susuna di mana. Ah, budaya-budaya model kos itu tarik ulur terus. Mantak ieu nu dihanjakalkeun, mah nu dihanjakalkeun. Urang mempertahankan budaya Islam melalui uraian Al-Qur'anul Karim anu diijmakeun ku para ulama geus jelas. Ieu salat tata carana, adab-adabana kieu dirusakna ku orang-orang anu deket ka Yahudi mudrat. Tidak usah pakai baju gamis, itu mah budaya Arab cek nyana. Kita mah biasa aja di Indonesia mah pakai baju batik, pakai baju dan lain sebagainya kos gitu. Naon bedana jeung Yahudi? Tarik ulur nyada teh nu kos itu teh encan aya mutlak menang mah. Sebab loba keneh berkeliaran di Tangerang ge Ki Haji make sorban, make kopiah, make jubah. Waduh, bisa tukang ngeunana mau monon di mana ya? Pajar juri gitu sebenarnya mah. Tapi aya keneh nu kuat di Cianjur kadeuleu masih kuat, di Bandung ge masih keneh anu kuat. Rakyat mah santri kitu urang lembur masih kararuat, ustadna make kaos kitu make kopiah. Mantak nyana cangcaya ka ustadna ai aing ye nuturkeun ucapanana sementara nyana mah nuturkeun Yahudi. Geus bae cangcaya tak ka kiai-kiai nu kitu. Ieu di urang mah masih keneh. Tungtungna nyana membabi buta bae nyalah-nyalahkeun ka urang, padahal mah aya di diri nyana sebab nyana tasabuh jeung kafir. Masih tarik ulur, perpolitikan urang eleh, perekonomian urang eleh, perbudayaan hampir eleh. Terus ka belah dieuna urang pendidikan-pendidikan ge geus hampir eleh, diserang terus ku Yahudi terus. Nah, kahareupna wallahu a'lam. Ieu kan perang ngaranna terus. Ieu masarkeun ieu, ieu masarkeun ieu, ieu masarkeun ieu, ieu masarkeun ieu. Wow, pasaran teh lain di pasar terbuka bae di internet. Woi, pasaran-pasaran di internet teh geus jualan samping, jualan baju, jualan jubah di internet. Geus berjualan kitu keramik, jualan teraso dan lain sebagainya. Hei, kajualan-jualan si eta ya. Di internet mah jualan si eta ya. Si eta. Tinggal klik, waduh, nomor teleponnya berapa? Berapa sih harganya? Oh iya. Langsung tek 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 tek. Oh iya, siap. Tahun baruan di mana? Oh iya, kita di Bali saja. Oke lah. Ketemu nanti di Bali. Oh, ya. Gitulah kamari teh kejadian. Udah nggak usah ke Bali, kita situ aja Cipanas. Ya udah, Cipanas. Saya booking 4 dah, jangan 1. Waduh. Banget. Iya, gua sekarang itu. Iya, kakarek dalam negeri, encan nu di luar negeri. Anu liburan di Singapura, anu liburan di Thailand, anu di liburan di Bangkok. Beh, anu liburan anak terus ka ditu ka Timur Tengah dan lain sebagainya, nu ka Eropa, nu ka Amerika. Wallahu a'lam. Kumaha meureun cacak liburan di urang ge seperti kos itu. Komo di ditu mah ieu keur perang terus terus perang. Nyana kuari keur ngibarkeun bendera Yahudi, ngibarkeun bendera Nasrani melalui dakwah-dakwah Nasrani terus nyana dakwah terus-terusan, urang ge dakwah terus-terusan. Ah, terus adu kekuatan tentang dakwah Nasrani, dakwah Islam ge dakwah. Urang mayoritas Islam, tetapi suara Kristen kok begi unggul amat. Nyana minoritas di urang, tapi seakan-akan okos mayoritas. Urang mayoritas, tapi seakan okos minoritas. Aneh. Ulah aneh, sebab negara urangna henteu ngiblat ka Al-Qur'anul Karim, henteu hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun, teu make Al-Qur'an. Terus, tapi terus bae terus. Wallahu alam bakal datang ke mana engke, wallahu alam. Saha nu kuat terus bae. Oh, geus berbagai isu diisukeun lah. Mujahid fisabilillah isu lah, tentang ISIS isukeun, tentang teroris. Urang mah ieu geus macem-macem. Teu meunang dakwah teh asal dakwah keterlaluan, teroris. Dakwah keterlaluan, ISIS. Henteu kumaha coba. Geus kos kieu kaayaanana teu kaluar tina aturan-aturan Allah, urang hirup di akhir zaman seperti kieu. Tetap urang mah aturanana hudan wa rahmatal liqaumi yu'min. Teu nungguan manehanana kecuali kana takwilan Al-Qur'an hayang nyaho. Engke pararaeh kiamat. Sanggesa kiamat engke diganti bumi teh urang dibahas dihudangkeun ti kubur ngaranna bahas. Idinya bakal digiring ka mahsyar kakaraknya ho aslina Al-Qur'anul Karim. Yauma yati ta'wiluhu yaqulu alladzina nasuhu min qabl. Begitu dibariskan jaga di mahsyar teh, kemudian kadeuleu timbangan tidinya kakara kanyahoan takwilan-tawilan Al-Qur'an teh nyata nu baheula dicaritakeun ku Nabi Muhammad, ku Kangjeng Nabi Muhammad dicaritakeun ku penerusna para sahabat, dicaritakeun ku para tabiin, ku atba tabiin, terus dicaritakeun ku warasatul anbiya. Ulama nyaritakeun tentang isi kandungan Al-Qur'anul Karim kadenge baheula ku kafir Mekah belah dieuna ku seluruh kafir-kafir saantero. Anu di Amerika kafir ngadenge, nu di Inggris kafir ngadenge, Jerman, Jepang, di Hong Kong ngadenge kabeh, termasuk di urang di Indonesia kafir-kafir teh ngadenge kana penjelasan-penjelasan Al-Qur'anul Karim nu nyana ge sarua bae. Coba buktikan nanti di akhirat. Begitu paeh kakarak yauma yati ta'wilu, barang datang dina poean takwilan Al-Qur'an yane poe kiamat. Di mana poe kiamat teh kapan engke dijelaskeun ku Al-Qur'an? Lamun bae manehnana akur jeung aturan-aturanana, nu bener perintah dilaksanakeun, nu salah dijauhan. Waduh, najang ya Allah surga. Ketika nyana nabrak teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Rasulullah, teu ngalaksanakeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, wahid silaka kena ancaman Allah neraka. Kuari mah kafir-kafir Mekah teh geneuleuh kana tawilan Al-Qur'an akibat anu aya dina eusi jero Al-Qur'anul Karim yane poe kiamat. Kuah ngomongna yaqulul ladzina nasu, ngaromong jelema-jelema anu naringgalkeun kana Al-Qur'anul Karim nu memeh kiamat baheula nyana dicaritaan tentang Allah teh pangeran teh Allah. Jika Al-Quran dicaritakan bahwa Nabi akhir zaman teh Muhammad, dicaritakan bahwa hukum-hukum teh ulah keluar tina Al-Quranul Karim. Dek nyana no dina Al-Quran urusan wajib, urusan haram, urusan sunnah, urusan makruh, urusan mubah, urusan soheh, urusan batal geus aya dina Al-Quranul Karim. Nyana ngabaikeun kana Al-Quranul Karim baheula keur waktu di dunia kuari nyata dihareupeun nyana aya neraka. Kumaha ngomongna? Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Nyata datang baheula teh rusul-rusul rasul-rasul pangeran urang. Di zaman Kangjeng Nabi Musa nyaritakeun tentang rasul nu diutus ka kaumna. Di zaman Kangjeng Nabi Isa nyaritakeun rasul nu diutus ka kaumna. Da Kangjeng Nabi Isa teh lain pangeran nu kuari ditritunggal tritunggalkeun Kangjeng Nabi Isa na bakal dipanggil. Emang maneh ngaku pangeran? Gusti paralun abdi mapan rasul Gusti. Nu kuari disebutkeun naga tritunggal. Eta teh tilu tapi tunggal tegar ti urang mah menyaya tilu hiji. Kadang-kadang Kangjeng Nabi Isa teh bersifat manusia, keur jadi manusia manusia. Kadang-kadang Kangjeng Nabi Isa teh jadi pangeran, keur bersifat pangeran-pangeran. Nyaritakeun tentang kemanusiaan Isa buktina, nyaritakeun tentang ketuhanan Isa maksudna. Jadi urang mun nyaritakeun tentang Tuhan Isa, tentang manusia Isa, itulah Kristen mah. Jadi dianggap bahwa nyana adalah penolong. Keur nyarita manusia, manusia na Isa, keur carita penolong nu bakal nulungan teh Isa pangeran. Nu mantak nyana teh ngabogaan kasih sayang. Iyalah cek orang Kristen dibuktikan ke di akhirat. Qad ja'at rusul rabbina bil haqq. Nyata geus datang para utusan pangeran urang kalawan mawa bener. Ketika Isa diturunkan ke dunia mawa hak, jak lagi ulama lain pangeran tapi seorang rasul. Kangjeng Nabi diturunkan, komo Kangjeng Nabi mah kula mah mawa teh ngan sakadar tabligh ye, mawa karisalahan. Quran buktina nyaritakeun tentang politik aya dina Quran, ekonomi aya dina Al-Quran, budaya aya dina Al-Quran, jeung segala rupa tanyakeun ke Al-Quranul Karim. Iyalah, ah. Nyana kuari geus nemah kafir-kafir nu baheula di zaman Kangjeng bae heulanana. Horeng bener eta Quran teh. Kadeule ku urang kuari tuh bendera Muhammad, kadeule tuh bendera si Jahal Abu, kadeule kuari bendera para sahabat, para mujahid-mujahid fisabilillah, kadeule bendera aulia-aulia Allah, kadeule bendera-bendera ulama-ulama, kadeule bendera-bendera anu bakal diberangkatkan kapilah-kapilah tersebut ke surga Allah. Nyana lele pemandangan ku mata nyana sorangan. Ieu bendera Abu Jahal, ieu bendera Firaun, bendera Namrud, termasuk tokoh-tokoh nu ku nyana dituturkeun. Geus cuk cerek bae nyana. Aduh, orenganan bener eta Muhammad, bener eta Al-Qur'an. Aduh, geus gararideg bae kabeh, Kristen geus gideg, Yahudi geus gideg. Kitu keneh Buddha, Konghucu, Hindu kabeh geus gideg bae. Ternyata bener horeng eta kiai nu sok ngomong-ngomong Al-Qur'an teh aja bener. Waduh, lujak lejek di dieu teh bangsa ustad-ustad teh. Wow, di hareupeun kafir eta ustad. Hei, para santri, ulah ngahiji kadinya tamal di neraka kadieu. Sia cek kafir teh. Ya sia keur jadi anak buah aing. Sia malah digawe di pabrik aing. Mun ku aing teh digaji mah sia lah moal hirup sia. Eh, ceng kadi sia, sia karyawan aing. Hei, sekarang sudah lain-lainnya lagi ya. Ya. Bos ke gitu-gitu bos. Dulu saya butuh uang untuk ibadah kepada Allah. Yeay, duh. Kenapa lo dulu nggak ngajak gua? Pan udah bos, udah saya ajak bos. Yang bener bah, kita bah Al-Quran, agama mah Islam, kan bos sendiri yang marah, malah ngajakin saya ke agama Kristen. Ye, gimana sih bos? Iya ya, lu sih nggak beneran ngajak juga. Kurang bagaimana? Udah bos, ono apa no? Itu mana api? Iya itu buat bos. Aduh, ngeri jasa. Geus kadeuleuan geus gitu ya Allah. Kapanggih jeung pejabat leluhurnya na, Pak Jenderal, ya. Lu atuh kenapa dulu nggak ngasih tahu gua? Coba kalau dulu ngerasain gua mah jangan marah-marah melulu, jangan terlalu kejem. Coba unjukin gua, ujung-ujungnya kan gua nggak pernah sholat, kredit jalan terus, kenapa lu nggak pernah? Oh, tuh bos, kalau bapak saya kasih tahu aja bapak mah langsung pistolnya nongtot. Apa itu nongtot? Atau bagaimana saya mau nasehatinnya? Bos bari nasehatinnya nggak pernah mau mendengar si bapak mah. Ada ngedenger sama Ki Golkar lagi. Ya tuh gak beres. Mana Ki Golkar? Ono di depan pemimpin dia. Mimpin kemana? Ya sama-sama ke sono. Udah itu aja ikutin. Ya Pak ya. Kamu mah ini kemana? Ya, saya mah ya namanya juga prajurit dulu. Sholat saya terus, puasa terus, saya mau biarin lah gaji juga kadang-kadang mah ya seada-adanya aja. Saya mah alhamdulillah ngikutin kiai yang bener waktu dulunya. Lu kenapa nggak ngasih tahu gua? Kan udah saya kasih tahu, bapak kan marah sendiri. Pistol aja nogel. Apa itu nogel? Aduh, jadi gara robel bae si unyil jeung si cuplis kieu. Kocek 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 kocek. Geus teu bisa ku gua. Jenderal tinggal jenderal, bupati ngomong, lu rakyat gua ya? Iya. Iya bapak ya? Iya. Lu kemana? Saya mau ini bendera kiai saya di sini. Bapak punya bendera? Ada. Kiai mana? Oh no kiai. Kemana? Tahu itu. Ya rombongan sini dia mah. Aduh. Lu kenapa dulu nggak nasehatin bapak? Cek Pak Bupati teh, tuh tolong nasehatin kalau bapak salah, jangan korupsi gitu, jalan bener-benerin, jangan muncul sendiri, yang ini muncul, yang ini apa. Itu kan nggak beres tuh. Kenapa nggak dinasehatin? Kan saya udah ngenasehatin, bapak yang nggak ngedenger. Dulu kan bapak nggak punya telinga. Telinga bapak kan nggak ditaruh di sini, ditaruhnya di pantat kan dulu. Makanya sekarang rasain lupa. Mungkin orang bisa gitu ke Bapak Bupati, gua mah ditangkep orang. Ini makan cerita di ditu ya mungkin. Cerita di itu nangkep gua mah ya mah dongeng di ditu ya mah. Ye, Bupati marah-marah nyana ka rakyat lantaran rakyat mah loba nu ka sorga. Wah, kurang urusan jalan bae nyungsep nyana. Atau kenapa nggak dinasihat itu kurang bagaimana Pak? Pohon pisang ditanam di situ. Itu kan sebagai nasihat Pak. Pohon pisang kan di situ, Bapak kan tahu. Wah, saya nggak tahu. Kan di shooting sama pos kota, masa Bapak nggak baca? Di situ kan ada pos kota, trek. Besoknya kan ada muncul di situ jalan jurusan Pasar Kemis ditanemin lele. Masa Bapak kagak tahu? Kan punya lurah. Atau lurahnya aja panggil. Lurahnya juga sama-sama ke neraka sama Bapak. Ayo siara. Bongan si sia tila kusul kacam ka bupati. Ayo siara, modal siara. Je. Tuh begitu Pak ya, dulu mah dulu aja, ini mah sekarang kan urusannya Pak. Bapak ngelihat ono apa no? Iya ngelihat tuh jahanam ono. Iya itu buat Bapak, Bapak. Kalau dulu di dunia gua pukul lu. Iya ini kan di akhirat Pak. Nggak boleh paling pukul-pukul Pak. Ini mah urusannya malaikat langsung Pak. Nggak boleh Pak ya. Udah selamat tinggal Bapak. Nyeri tah hati bupati di gitu-gitu. Aduh, encan gubernur, duh, encan kepala bagian teh naon kabag. Kemudian naon deui karena saluhureun kabag teh? Naon deui lain kabag lamun di pemerintahan sia mah di pabrik sia mah. Dasar kanyahonangan pabrik doang sia mah. Segala personal dia, supervisor eta mah pabrik teh mah kos kitu mah. Aing hese ieu babarengan jeung orang lembur teh kieu doang ieu. Aduh, Masya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Nah, qad ja'at rusul rabbina, baheula rasul-rasul pangeran datang bil haqqi. Geus datang para wali mawa hak, geus datang para ulama mawa hak. Nyana nyaritakeun tentang kredit teh haram sebab dua akad, nyaritakeun tentang bunga bank haram ribawi, nyaritakeun tentang perpolitikan nu lain aturan Al-Quran teu make aturan kalau Al-Quran, nyana nyaritakeun aturan-aturan politik ku kiai dicaritakeun, ekonomi dicaritakeun, budaya datang ka kami sebenarna mah bil haqi, kebenaran kebenaran kebenaran, ngan kami na bae teu ngadenge, pedah tama kiai na teu sakola ku kami teu didengekeun lantaran sapira kiai ka kurung batok henteu boga pengalaman. Kami mah hayang ngadengekeun ge kiai anu tuh ka Misro, nu ka Yordan, ka Turki. Hayang kami mah boga kiai nu kos kararitu anu haju dikendalikeun jeung kami ku kami, cek kami hideung-hideung, cek kami koneng-koneng, berarti nyana nuturkeun ka kami. Kami hanjakal jasa keur di dunia teu nutur-nutur kiai salapi. Nah, di dieu ye kakara kuari mah nyana teu percaya dah kiai kos kitu ulah didengekeun. Antepkeun, antepkeun geura paeh sia. Ku aing dek dilalaga sia di akhirat. Dah. Eh, cenah Ki Uci mah sokos cenah bakal ka surga je. Sia nyebut sok ka aing, ayo geura paeh sia. Aing mah boga keyakinan, aing mah maca Quran osok, salat osok, aing mah sanajan teu khusyuk ge. Je, aing sia korupsi dan lain sebagainya, maknya Allah ngabenerkeun kana korupsi. Eh. Keyakinan aing mah gajian kumaha ge. Ayo ngadu sia di akhirat. Je, tama Kiai Uci teh mau sombong, aing sekali-sekali nyombongan sia mah wani aing. Lamun kawali aing teu wani aing. Aing ka sia mah aing wani. Aing kan nu sok kudang ti peuting zikir teu wani aing ge sombong. Aing ka modal sia mah aing wani. Wani aing, cak aing wani-wani. Kos gelut bae sih. Kos gelut, urang geus tamat ieu. Set neuleuh anu kuda-kudana cengek. Disepak ku aing rekas wani aing. Atuh sarua ibadah ge, potongan korupsi kos kitu wani aing di hareupeun Allah kajian kumaha ge. Lamun Allah ngasorgakeun sia henteu dikanarakakeun, aing ujianna demo ka Gusti Allah. Sebab naon? Tetep pake Al-Quran, Gusti mah nya nu korupsi ke sorga. Di ka sorga mah ka sorga, tetep kulub kulub bae heula. Itu atuh di urang ge aya aturanan Al-Quran, ya Al-Quran hudau wa rahmatan liqaumi yu'minun, bacakeun ku urang ka ditu di hareupeun Allah ta kitab Gusti hudan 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 nyana teh teu hudan masa neuk dikasorgakeun ja abdi mah hudan. Waduh. Dah kata maksudna mah supaya siapa laleunder bae. Nah, ja bener cek kafir-kafir teh, cek musyrik-musyrik anu total teu nuturkeun kana Al-Qur'an, teu nauhidkeun ka Gusti Allah, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad, teu make kana Al-Qur'anul Karim, teu iman maksudna, atawa nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah ngan teu make kana aturan Al-Qur'an, nyana ge ngomong sarua bae. Bangsa jawara, bangsa pejabat-pejabat anu teu make Al-Qur'anul Karim, bangsa tokoh-tokoh nu teu make Al-Qur'anul Karim, ngomongnya na bakalna jahe qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, nyata rasul-rasul pangeran urang teh datang ka urang kabehan mawa bener. Di zaman Kangjeng Nabi kupar harita ngomongna qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Di zaman tabiin sarua bae, kupar-kupar ge ngomong qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Di zaman urang kuari ge jaheueuh horenganan qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Eta bangsa kupar-kupar zaman ayeuna, bangsa jelema nu teu make Al-Qur'an, iman ka Qur'an tapi teu make kana Al-Qur'an, diharam-haram ge terus bae ditabrak ku nyana. Nyana di akhirat bakal ngomong jaheueuh horenganan nu diharam-haram teh bukti nyata. Kuari kumaha kelanjutanana? Fahal lana min syufa'a fayasfa'u lana. Boga kahayang kafir-kafir teh ngan dua kitu keneh, bangsa pejabat-pejabat anu terlena dina bobolokot ku dosa ngan dua kitu keneh, bangsa jawara-jawara anu bobolokot ku dosa ngan dua kahayangna. Nomor kahiji nanyakeun nu nyapatan, nomor kadua mun euweuh nu bisa nyapatan maka kami mah balikeun deui bae ka dunia. Bertanya-tanya jana ge kabehan, fahal lana min syufa'a, aya euweuh kami anu nulungan? Coba teangan jelema-jelema anu bisa nulungan, fayasfa'u lana, anu jigna manehanana engke nulungan kami. Coba, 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 coba teangan, coba juru selamat nu baheula dikasih-kasih Isa alaihi salam tri tunggal teu maelu. Juru selamat Uzair di Yahudi anu baheula di nabi-nabi teu maelu. Dianggap juru selamat bangsa Brahmana nu dianggap kumanehanan teh dewa, engke teh dipanggil kumanehanana ieu meureunanan anu bakal nulungan kami, ieu teh juru selamat, coba atuh kasih kami salamatkeun, teu maelu. Seluruh anu kumanehanana kuari dianggap juru selamat yane di dewa-dewa ieu kabeh teu maelu. Nu kahayangnya nama ieu patung-patung, arca-arca teh anu kuari disuhun-suhun, disembah-sembah teh nyapaatan kanyana, atawa nu dewa-dewa nu kumanehna di dewa-dewa teh hayang hadir supaya nyapaatan kanyana, atawa bangsa juru selamat juru selamat perdukunan-perdukunan teh ieu kahayangnya nama nu babarengan jeung nyana teh nyapaatan. Fahal lana min syufa'a fayasfa'u lana, mun euweuh au hal nuraddu fana'mala ghaira alladzi kunna na'mal, atawa mun euweuh nu nyalametkeun, euweuh anu nyapatan, euweuh nu kitu nulungan kami mah balikeun deui bae ka dunya. Dunia ayakeun deui, engke kami bakal ngamal karena salian nu ku kami diamalkeun. Ya deh, mun baheula kami kafir, kami teu tauhidkeun ka Gusti Allah, deuk ninggalkeun persyirikan-persyirikan, deuk nuturkeun Al-Qur'anul Karim. Di zaman urang kuari Al-Qur'an mun cek Quran haram, kami. kami moal. Mun cakuran wajib kami endek, mun cakuran ulah kami moal. Kami balikeun deui bae ka dunya, kami siap dek nuturkeun ka dunya ka aturan Al-Qur'anul Karim. Harapan tinggal harap. Geus eueuh kudu balik deui mah. Masya Allah, kumaha ta Allah ngajawab? Fayuqalu lahum, cak Allah, hei kafirin, hei musyrikin, hei asin, lah tidak ada nu nulungan, moal aya, lantaran leuweuh nu bisa nulungan di waktu nu maha hiji. Dibalikeun deui ka dunya moal mungkin, lantaran ieu malalakon teh lain balik deui ka tukang, tapi deuk melaju ka hareup. Tinggal cek Gusti Allah karasa sia qad khasiru anfusahum, nyata rugi di manehanana, lantaran bakal jadi rusak diasupkeun ka neraka jahanam. Karasa kuari mah ancaman-ancaman aing. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun.